sareng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna nyaeta Hayang Beunghar. Ieu dongeng karangan Ki Leupsa ayeuna nincak bagian ka-38. Mangga tuh para wargi etang-etang hiburan pangbeberahmana carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leupsa. Para mitra anu mulia, Bah Sarijan harita teh nyarita deui para wargi sadaya. Nyambung omongan nu tadi lantaran kula wargana teh anu nemalan, puguh ari ngadenge kitu mah kabeh oge ngajenghok reuwas. Manipating gurubung kawas nu kaget, hok nu cikal ngajenghok para mitra mani harita teh. Nyarita tegas hayang ngabeberaha teh anu jadi bapana. Bah, ulah alit mana bah? Ulah kagungan emutan ki kitu keun bae abdi nu baris miang mamilari duku nu lepus. Manawi aya milik sadaya doakeun we ku Abah sangkan abdi hasil maksud. Aina pisan abdi sajamiang bah. Sangkan hasil maksud gitu ceuk si cikal ngaran Aruji. Atuh nu sejen asa diduruk sumangetna. Pok di nyarita maksudna sarua rek milu neangan dukun atawa tabib anu sakira sanggup nyageurkeun Bah Sarijan. Tungtungna nu ngariung di dinya kabeh nyanggupan nyen rek neangan dukun teh. Harita Bah Sarijan nyarita para warga. Syukur alhamdulillah. Hate Abah teh ngemplong. Kasakit ge. Anu hartina mah ngejelan Abah teh asa urang nyerina. Pek atuh geura ari nit kalinya. Ku Abah diduakeun pisan. Sing hasil salah saurang. Lamun hasil tu sawah nu dilegok jahe sabau parola mutlak waris ti Abah. Bah, dieu bade milari dukun atuh napi sabae ge nu tiasa ngalolongan panyawat Abah teh. Nangi abdi sanes ngaharepkeun warisan sawah estuning leres-leres hoyong ngabelaan ka sepu anu nuju nanangan panyawat. Aruji ngebrehkeun eusi hatena ku jalan kitu bakal ngabungahkeun ka nu gering. Tangtu ngabantu saeutik-eutikeun pikeun nyageurkeun ka sakit. Memang gede gunana. Hate Bah Sarijan asa ngemplong bang baluh asa leungit. Bagja anakin. Maneh mah anak anu gede anu hade Aruji. Abah bunga boga anak nu kacida hade hate. Malah pangbakti sarerea katarima pisan ku Abah. Jung atuh ayeuna mah geura ari di teangan jalma nu luhur elmuna. Nu loba panghabisana. Nu sanggup ngubaran ka sakit Abah. Ayeuna pisan kudu ari di bisi Abah pae manden. Ceuk Bah Sarijan bari terus ngagoledag deui dina kasur. Dibantu ku Aruji. Ngarah teu ngagubrag deui. Geus kitu ngalempreh dina kasur ambekan geus kerep beungeut sepa. Panon celong ari kula wargana ting rarenghap. Tuluy silih reret si Danu silih tanya jeung baturna. Akhirna pok Aruji nyarita deui ayeuna mah ditujukeun ka dulurna, ka adi-adina jeung kula wargana sejeng. Oh adi-adi, kitu deui ka paman sareng ka bibinya sing saha nu boga karep hayang neangan dukun ayeuna pisan urang arinit. Ngan ulah sajarusan jeung ulah babarengan ngarah ka unggal tempat bisa katatab. Kuring sorangan rek init ka beulah kaler susuganan aya milik tapi kade ulah sarerea init sabab babat teh kudu aya nu miara. Tasa kitu pek atur masing-masing sabab kuring mah ayeuna teh rek miang pisan ye rek ieu ayeuna pisan rek miang. Sarerea pada ngarti kana omongan Aruji terus badami kalayan tarapi. Sarta hasilna kanyahoan aya lima anu rek miang. Kaasup Aruji geus kitu mah bramiang nu ngaler nu ngidul harita teh para mitra. Nu ngulon jeung nu ngetan. Ngajankan nyaho kana tujuan nu pasti tapi kabeh pinuh ku sumanget sejang ngabelaan kanu gering pikeun anu panuntungna. Urang caturkeun Aruji para wargi sadaya. Harita teh manehna leumpang maju ngaler ninggalkeun lembur Ciburial bari mawa harepan anyar.
Muga-muga manehna bisa tepung jeung dukun anu lepus jeung paraji sakti atawa kiai anu jumhur. Aruji bener-bener ikhlas paniatanana hayang bebela kanu jadi bapa. Inditna neangan ubar teh lain kabita ku barang warisan nu dijanjikeun, tapi bener-bener ngarasa tanggung jawab bikin ngabelaan kolot jeung kulawargana. Kebat nu mampahna aruji manehna leumpang kalayan tenang tapi pasti. Najan can boga tujuan utang tu oge ari sumanget namah henteu kenot. Malah mah ngagedur minuhan dada beungeut bapana nu kanyos pias ka gambar wae. Dina kongkolak mata nu akibatna bener-bener usaha sate kapola sangkan hasil meunangkeun ubar teh anu mati. Kudu ka mana aing ngindit sabab aing geus nyaho tempat-tempat nu dareukeut teh teu aya jalma sakti. Eueuh dukun anu lepus nu aya beja mah geus didatangan. Heun aya bejana geus didatangan sarta dipentaan tulungna pikeun ngubaran bapa aing. Tapi kabeh kitu aya nu mental kasakit bapa tetep banget. Aina kudu ka mana neanganna da teu aya beja-bejana acan. Ceuk aruji ngomong sorangan. Bari tetep leumpang mapai jalan desa anu berasna. Bakal ka lembur anu pangdeukeutna di Ciburiak. Barang tepi ka hiji pengkolan gok tepung jeung tukang lampit nu keur ngider ngadagangkeun lampit pok arujinanya. Mamang, bari angkat ka mana mamang teh? Pokna bari ngarandeg tukang lampit jeureun terus melong ka aruji siga nu panasaran pokna jawab. Ah, biasa we jang mang mah bari ngider ka lembur-lembur ieu teh. Mana we aya nu butuhkeun ku lampit dugi ujang bari naon atuh? Napa diungi ku lampit ujang oge? Sanes mang pungguh nuju bingung abdi teh. Mawi teu kaabotan mah menawi teu kaabotan abdi teh bari tumaros ka mamang teh. Cek aruji bangun asa-asa. Hayang nanyakeun dukun susuganan tukang lampit nyahun. Ya mangga bade naros mah naros ke naon jang? Eta mang abdi teh nuju milarian dukun atuh nepi jalmi naon we lah. Nu sakira tiasa ngalanongan nu teu damang. Nanging abdi teh bingung ieu teh. Da dukun-dukun nu caraket mah sadayana ge tos ditatap tapi teu aya nu hasil. Ayeuna abdi teh nuju milarian nu sanes manawi aya keneh nu lepus. Nah di mana ya dukunnya mangnya? Manawi mamang uninga kitu. Oh, nuju milarian dukun teu terang mang jang. Mari kita nguping perkawis dukun komo nu caraket mah tos ditatap mah. Di mana deui atuh? Da mangge nu caraketnya. Mun da mangge caraket di dinya ka lembur kidul bi ujang di mana ieu teh? Di Cibubiak mang Putra Bahsarijan. Oh, Putra Bahsarijan. Aduh, ini nga mang oge serangan teu anjeunna mah. Mangge ka bungkur teh sok dicalak ka hayam ka anjeunna. Nah, kunaon cenah teu damang teh jak? Panyawat naon teh? Tukang lampit curinghap. Manehna nyaweun ka Bahsarijan nu ayeuna keur gering. Panas kawitna mamang. Nangian sok diselang ku nyeri sirah atuh sajabi ti kitu teh kana tulang kirang kana tuang kirang ponyo. Kadang-kadang saminggu teh ku dua kali we sarinten ukur ngaleukeun teh wungkul. Uluh-uluh. Kumaha tuh salirana repot sigana urang nya? Mawi kitu mang. Aruji terus ngahuleng manehna ngarasa bingung. Sabab can boga tujuan pikeun neangan dukun. Ari tukang lampit terus amitan rek nyider deui ka buru-buri. Tungtungna aruji ge init deui bari jeung hatena mimiti seunggah. Lalu mampah teu puguh tujuan mah bingung. Tapi najan kitu oge aruji tetep leumpang mapai jalan desa bari ngarep-ngarep tepung jeung batur rek ditanya susuganan aya nu nyahong. Ciga geus kitu kuduna sabada leumpang kira-kira 2 jam dilana aruji tepi ka hiji tempat deukeut jeung lemur nu aya di lamping Gunung Parawi. Belah kaler didinya aruji tepung jeung aki-aki nu sarua keur leumpang sorangan. Siga teu puguh tujuan, reg duanana eureun silih pelong. Bari angkat ka mana ki? Nanya lirah wae atuh, ceuk aruji. Hehehe, ujang. Abdi teh teu boga batur ka paksa leumpang sorangan ieu teh. Nu dituju ku abdi teh teu puguh. Abdi teh geus teu boga lemur, teu boga imah. Sarta teu boga anak jeung pamajikan. Abdi teh jelema sangsara aya teh. Keuleung halalana nyangan tempat keur cicing ujang. Jawab aki-aki daria pisan. Ngakuna jalma sangsara tapi pakaian jinding, aruji ge heran. Teu ngarti kana pangkaukuan aki-aki. Pami kitu mah sami sareng abdi nuju sesah teu gaduh tujuan atuh. Mau pami urang direng heula ki di dieu ngobrol lah. Ya obrol keneun sakedik manawi aya gunana kanggo aki. Aruji siga nu ngolo-ngolo sangkan aki-aki daekeun diajak ngobrol. Maksudna rek ditanya ngeunaan kanyahona, suga nyahun kana ayana dukun nu lepus.
Ibu gua kita capek pisan limpet tas lembang jauh. Jaman lapar di dati isuk dan mangidahan kita. Watos tuh, ingulah di dia tuh liren aja. Urang di lemur itu sangat kentenan bari urang jajan di warung. Haruji karunyain ke aki-aki. Lantaran si aki nyebutkin lapar jenggai manihna sorangan geus hayang barang dahar. Dages lila di lempang. Nyama tuh bujang syukur rek ngajajanan ke aki mah. Geus kitu mah berala lempang deui muruk ka hiji lembur anu kaparengan geus deukeut. Dekung si Lila tepi ka lembur terus neangan warung. Kabeneran aya sisi jalan warung leutik anu ngajualan kadaharan. Sup aruji ka warung sabada uluk salam gek diuk dituturkeun ku aki-aki. Bu nyuhunkeun cai teh 2 gelas, Bu. Sareng samu 2 piring. Cek aruji bari melong ka tukang warung nuker diuk bari nyeupa. Hanya kata yang ujang, ibu mah teu ngica sangu, aya ge eta we lotek sareng uras. Ditami ku katuangan anu aramis tah. Jawab tukang warung, oh kitu. Sarios uras we can gurupuk. Tapi aki bade ngaleut naon tah, mahal kanduna nyanakan kepala sakapa lain nanging teu aya sangu ningki. Nyakun bae sangu eueuh biasa bisa ngeusian beuteung we. Hayang eda aki mah naon tah nu ibu-ibu. Aki-aki nunjuk kana dahareun nu dipikahayangna teh nu haralipu. Kaya ning goreng peuyeum apem jeung kueh lapis. Mangan nyanakana ku anjeun. Tukang warung nyodoran cai teh 2 gelas geus kitu gek diuk deui. Kali aruji jeung aki-aki geus pating camuil barang dahar siga nu lapareunah keur. Aruji can waka cacarita manehna jongjon barang dahar heula. Sanggeus reng sepok aruji ngamimitian nanya ka aki-aki. Iya bitu teh pugu ari sasarengan bari jeung teu terang jenengan mah janten satea acan ngobrol ngalir ngidul teh langkung ti payun abdi bade tumaros heula. Da saha jenengan aki teh atuh? Nu kacaya mah aki teh rawit yang. Jawabna pondok tur tegas. Wow aki rawit ieu teh. Nuhun atuh Ki. Aing abdi ngenalkeun abdi teh nu katelah mapun aruji. Putra Bahsarijan ti lembur Ciburial. Aruji ngabejakeun ngaran Aki Rawit teu ngadaguan ditanya atuh Aki Rawit bungaheun pok nyarita deui. Ari ujang teh ka mana atuh sanyana jeung naon sababna siga nu dahia pisan ngaku ka aki? Aki mah kakara ayeuna mang ibu budak ngora. Nu bageur jeung nyahan ka aki-aki kolot tiga kieu. Punten we Ki abdi teh teu rumaos akuan, teu rumaos nyahan margi abdi teh nu saleresna mah teh aya maksad bari tumaros ka aki manawi uninga kitu nanyakeun suanya ngon kitu nya. Aki Rawit panasaran abdi teh nuju milarian dukun lepus paraji sakti atanapi jalmi anu luhur elmu muda yeun teh luhur terang naon teh pokona mah lah luhur elmu jemar pangabisana nu tiasa nulungan pun bapa kitu. Da ayeuna bade naroskeun ka aki, da aki mah tos sepuh nu tangtos haparantos legok tapak genteng kade seueur luang sareng pangalaman. Oh bener. Aki teh geus kolot-kolot ka sulung ku umur. Caritaan urang teh bener, taya salahna, tapi naon niat urang teh atuh? Narek nanyakeun soal naon bok caritakeun ulah hadare sia balina oge. Mohon manawi uninga abdi teh bade naroskeun. Di mana ayana nu duku naon teh dukun lepus paraji sakti punten abdi teh kumawantun margi tos taak. Mikiranana naroskeun ka ditu ka ditu teh anu nuduhkeun. Cek aruji dari yapisan nyaritana bari melong ka Aki Rawit nu unggut-unggutan. Oh kitu. Kaharti atuh ku aki ayeuna mah. Kaharti ku aki teh. Jadi ujang teh keur neangan dukun atawa jalma nu bisa ngubadan ka bapa ujang. Kitu meureun niat ujang teh nya. Aki Rawit kawas nu hayang yakin heula. Mohon kitu Ki, kitu pisan maksud abdi ge. Cing atuh tulungan hasaha nu tiasa nulungan ka pun bapa. Di mana anu aya dukun anu lepus, di mana anu aya paraji sakti? Adi pasian pituduh supados teu bingung teuing ieu teh. Bagja temenan aya Ki. Sigana mah geus kitu kuduna aki jeung udam kudu padebung dina kaayaan nu memang dibutuhkeun. Aki butuh kudu ngampihan, aduh udam butuh kudu nala. Aya mah kieu we jang. Lamun ujang bener-bener butuh kudu dukun lepus paraji sakti, teu kudu ngider jauh ka ditu ujang ka dieu. Komo kanuncan buku mah mending ge gunakeun mah tanya ka aki heula. Ngan memang aki teh henteu aya lepus mah jeung sakti mah henteu. Ngan hayang nyobaan milu tutulung ka rama ujang. Ngan aki teh aya pamenta lamun ujang jageur anan teh bageur rama ujang bageur. Aki rek milu cicing bikeun saheulaanan mah kitu ngadalem kitu. Sabab aki teh bingung geus teu boga anak pamajikan.
teboga imah jeung teboga baraya da kumaha lamun kitu Jang? Cek Aki Rawit siga nubungaheun pisan lantaran asa aya jalan pikeun ngajalankeun parentah ti Ratu Siluman teh. Ngaleres teh kieu pamilaos kitu mah bitang tos bakal nyumponan kana kapalai Aki atuh. Malima bunga we nu aya margi nu dipilari ku abdi ge nya lain dukun atau paragi sakti pokona mah saha we nu tiasa nulungan ka pun bapa kalayan kera kersa karena Allah tak itu nyakeunnya akhirnya nyoba-nyoba medakeun ka tareka susuganan bapa Ujang ka tulungan manaki ke moal ujung sabab aki mah lain dukun lain paragi lain tabib ngan aki boga kabisa sugan udah aya milih kerek dicobaan. Ka Aki ulah wae kapercaya bising de kajadian geuduk. Cek Aki Rawit ngahanapkeun maneh. Nu dimaksud sangkan aruji kataji jeung percaya ka manehna. Nu dipalaresan kan jalan usaha ngemplong ulah aya nu ngahalangan. Nya nuhun atuh ari kitu mah kimaha atuh. Urang ngabujeng ka lembur Ciburial. Bari pun bapa tos ngantos-ngantos kalayan ampir seueup harepan. Moga-moga wae ayeuna mah katulungan sing jag-jag waringkas deui cageur sabihara bihari. Ulah kateterasan teu damang. Nyaha ayo aduh Jang, hayang bayar heula urut jajan. Sabab Aki mah teu boga duit, da pugukeun meujeuhna weurit jadi sagala teu boga. Mang Akikeun urang bayar ku abdi. Harita kene aruji nanyakeun ka tukang warung, sanggeus hargana puguh cereng dibayar. Geus kitu amitan ka tukang warung sarta arindit babarengan jeung Aki Rawit. Ngajungjung ka lembur Ciburial bari masing-masing hatena bungah pisan. Aruji ngarasa bungah dumeh tujuanana geus hasil. Bisa manggihan hiji jalma nu sanggupeun gubaran bapana. Sedeng Aki Rawit ngarasa bungah dumeh geus aya jalan pikeun ngalaksanakeun tugas ti Ratu Siluman. Atuh dina laleumpangna teu meni sareget keur mah tas jajan katurug-turug hatena bunga meni ngagedig teu nulis kana kacape. Carita para wargi Aki Rawit jeung aruji geus tepi ka sisi lembur Ciburial.
Aruji meninggahegak capeun kesangucur saluar awak, tapi hatena ngarasa bungah datang ka lembur teh bari mawa harepan anyar. Sedengkeun Aki Rawit beuki ngarasa yakin jeung tujuan bakal hasil, malah barang jual kasih si lembur maneh nangupat sajroning hatena. Cibuli, aing apa kana kaayaan anjeun baheula. Sabab mun dipercaya mamang sa aing keur ngora kungsi hirup di lembur. Ayeuna kasabab deui, moga-moga we mawa kabagjaan jeung mawa hasil ka diri aing. Kitu gerentes hatena bari panon rarat-reret nempuan kaayaan di dinya. Kawas nu hayang silih kana parobahan ayeuna jeung baheula. Tetela ukur saeutik bedana sabab kaayaan Ciburial memang kitu keneh kitu keneh. Dayan wani ngarobah lemur nu beda ngan carit nu caricingna lantaran loba barudak anu anyar nu teu kanyahoan ku Aki Rawit. Kitu rorompok mah padi ditu ki. Saketangkal asem nu ageung. Didinya pun bapa teh teu damangna teh tangtos ayeuna teh nuju padang arariung ku dulur-dulur abdi. Bari ngantosan landong. Aruji nunjuk bari ngareret ka Aki Rawit. Ih. Geuning geus deukeut syukur jang. Tadina mah geus capek pisan Aki teh. Rek ngajak keuleun heula tapi ari geus ukur saeutik deui mah. Teruskeun we ngalah teh tapi ayeuna kene. Mun ki urang ngeureuyeuh we supados engga dugi. Duanana laleumpang deui para mitra gagancangan. Serong ka jalan leutik terus dipapaye siga nu rusuh. Untungna serong ka pakarangan imah Basarijang. Tiburuan keneh geus kanyahoan yen di imah loba jalma. Ugu Aruji rada reuwas bas bisi bapana teu katulungan. Da ditepas ge loba jalma para mitra. Aduh, ngabet besi kerjaan ki, perang siang ya. Tekebat nyari tanah terus lempang murupan toharup dituturkan ku Aki Rawit. Ah, tekudu hari wang sing kenang wajang. Parang serong keharupin pantau pada ngabagiakin kuno ayah dirinya. Malah nuli tengah imah pating terojolan teran kadengin. Yen Aruji datang, bus manen asup ke tengah imah dituturkan ku Aki Rawit. Gek didiuk ke dinasamah kitu de Aki Rawit. Pada ngabagiakeun ku sararea, Aruji ngarasa teteng deui hatena sabab Basarijan hirup kene. Nya sote loba jalma oreng aya aki-aki ti lembur anu jauh. Meunang nyusulan adina, Aruji, tapi aki mah si aki teu sanggupeun ngubaran kalah ka nyebut taluk bari munur. Ari ayeuna bet datang Aruji bareng jeung hiji aki-aki puguh para mitra sararea ngarasa bunga. Sabab aya harepan anyar muga-muga Aki Rawit hasil. Bisa nulungan ka Basarijan anu geus ponok pangharepan harita teh para mitra sadaya. Gawenangan ngarep-ngarep maot wae mata kariwang ka sarerea. Tapi basa anak nanu cika datang mah Basarijan curing hak pok nyarita bari melong. Aruji, kumaha hasil deh euy. Mana dukun lepus para disakti teh. Kabawa henteu. Geus datang deui euy. Aya hibar pangdua sepuh. Nabi tiasa menakan sepuh nu sangemeun anu nulungan ka Abah ayeuna kabantun ka dieu sumun. Nya ieu pisan buktosna jenengana teh Aki Rawit, anjeunna sanes dukun lepus saurna mah. Oge sanes paraji sakti nanging ukur hiji sepuh anu kagungan ka sangeman kanggo nulungan ka Abah. Kitu oge anjeunna teh teu ujug, duka hasil duka henteu. Da ieu mah mung sakadar bade metakeun akal tarekah manawi aya milik sadayana. Da kitu kaayaan di sepuh teh Abah, Aruji nunjuk ka Aki Rawit. Di harita unggut-unggutan bakat ku panuju kana omongan Aruji. Syukur euy, syukur. Abah teh bunga nu taya papadana. Sabab manehna mah teu agul, teu sombong, teu ujug jeung takabur. Kitu deui sepuh nu dibawa ku maneh eta teh kacidah adena. Raka tunggura tulungan Abah teh. Lantaran geus teu kuat nalangan ka nyeri. Meni geus asa dicabut nyawa tina awahing ku nyeri. Abah teh lain arang geus teu kuat Abah teh. Basarijan ngareret ka Aki Rawit sorot panon ceuleuyeuh. Tapi kana nyaritana mah lancar keneh. Tang tos ba moal dilami-lami Abah teh bade dilanongan. Aya keneh dugikeuneun ka Abah oge ka sadayana nu sami hadir di dieu. Eta teh tah naon euy. Paek atuh geura omongkeun ka Abah. Basarijan para mitra sabarna keur teu buru-buru hayang diubaran.
malah jenuh jadi panasaran. Malah mah jadi panasaran hayang nyaho kana maksud anakna. Malah anu ngariung meni saheng nanyakeun ka Aruji naha kumaha cenah. Atuh barabat Aruji nerangkeun ka hayang Aki Rawit yen lamun geus hasil nulungan Basarijan Aki Rawit rek milu ngarerep heula di imahna. Lantaran manehna geus teu boga lebur, teu boga imah jeung kulawarga. Eta kahayang Aki Rawit langsung disanggupan ku Basarijan. Malah mah kulawarga nage satujuun pisan asal Basarijan sagede. Baik wae kitu ge euy. Disanggupan ku Abah. Pokona mah asal Abah buru-buru cageur deui. Mun nya yeun aya keneh umur, kajaba mun Abah geus tepi kana titis tulisna. Itu naon-naon najan rek paeh ayeuna oge. Abah ridho lillahi ta'ala. Asa geus tepi kana waktuna. Prak ayeuna geura ubaran Abah teh. Keun bae nu kitu mah gampang. Ceuk Basarijan Paramitra. Nuhun atuh bae kitu deui ka ibu ka sadayana. Nu tos nampi kana syarat nu diajukeun ku Aki Rawit. Lain amangan yang ngakeun ka Aki Rawit. Nah kumaha kanggo ngalanongan pun bapa teh. Aruji ngareret ka Aki Rawit Paramitra. Harita teh atuh tuluy anu tadi teh. Nu kita tadi jempe wae teu loba omong. Nuhun Ujang Kasep. Aki jadi bingah, bingah pisan aki jawab kitu mah. Mang aduh, aki bade ngawitan ngalanongan ieu nya. Susuganan aya milik sadayana, cobi aduh nuhunkeun cai herang kana baskom bodas. Urang pilari heula pilandungna. Cek Aki Rawit bari ngareret ka Aruji nu diuk digireunana. Harita keneh Aruji menta cai ka indungna lantaran manehna cape pisan. Teu kungsi lila aya nu nyodorkeun baskom bodas diisi cai herang. Sora kahareupeun Aki Rawit. Naon deui nu sanesna Ki? Aruji nanya deui panasaran. Jadi heula cukup sakieu oge urang tempoh heula piubareun anu warna. Naon anu kamu ngajamangkeun tuang ramat teh mangga saksian ku sadayana. Asa heula urang mitra ngaso.
putra anu mulia. Jep sararea jempe sigana ngamekan oge ditahan harita teh. Bakatku hayang kasaksi pisan sadarupa pamolah Aki Rawit. Sedengkeun Aki Rawit harita mikir dina hatena lantaran rek ngagunakeun si Wanara kudu diburuan. Waduh, mun aing menta tulung ka si Wanara dang kudu dulun ka buruan ieu. Lantaran di imah mah moal bisa. Akeun bae ka buruan ge nganjal bajal manu aya di dieu teu meunang milu nyaksian. Kitu gerentes hate Aki Rawit bari nyekel iteuk si Wanara nu teu lesot tatari keneh. Geus kitu rek ka aruji jeung kunu saikanu sejena bari nyarita. Mangga ringi-ringi sing raos-raos ulah aya nu ngiring ka luar sabab Aki rek menta piubadeun di luar. Moal meunang kasaksian ku badul ieu teh hidup. Kituna teh bari nangtung leos ka luar diteuteup ku sararea. Saurang ge aya nu baha lantaran kahareupna. Ngahareupkeun ngaharepkeun sangkan Bah Saridan. Aya nu ngubaran ngarah tereh-tereh cageur jeung jag-jag sakumaha biasana. Ari Aki Rawit sanggeus aya diburuan terus luwakil keula. Malah tanggah bari masang aksi siga nu nyawe cara nunggu baran. Nah, padahal mah rek menta-menta kana iteuk si Wanara sangkan dibejaan. Maksudna sangkan dibejaan piubareun Bah Sarjan. Bah Sarjan nukeur gering parna. Harita kene Aki Rawit notongkeun itu kana iteuk kana taneuh pok ngomong lalauna. Eh Wanara, kami menta pituduh naon ubar nu hade keun nyageurkeun Bah Sarjan. Kami menta sangkan dibejaan ku mangrupa kalangkang dina cai. Moal dina baskom ayeuna pisan menta dibuktikeun. Ketruk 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 si Wanara paramitra ditongkeun deui kana lemah tilu kali. Saluyu jeung amanat Ki Mandahong anu merena. Geus kitu mah teu loba omong deui geuwat asup ka imah muru baskom nu diisi cai. Nu ngabagu gigireun anu kering ditempokeun. Kusakur nu hadir kabeh ngarasa panasaran hayang nyaho kana hasilna tina pagawean Aki Rawit. Yang aluji cobi tingali dina baskom tah aya naon tah nu di dinya teh. Aki Rawit harita nitah ka aruji. Bari geus diuk sila meninga jempra gancang aruji nempo baskom barang breh sidik pisan. Aya kalangkang duwegan kalapa hejo jeung daunna jawer kotok tujuh lamar. Meni colohok aruji teh hookeun nempo kajadian kitu terus tangga. Bisi diluhur aya nu gantung tapi eueuh ukur aya lampu gantung wungkul. Aya naon jang? Sing sidikeun sabab eta teh pilihan nu ngeuntuang rama nu kedah dipilah di kujang. Aki Rawit nanya deui pok dijawab. Hi aya kalangkang duwegan kalapa hejo sareng daun jawer kotok tujuh lamar. Naon hartosna ieu? Aruji Malik nanya ari nu sejen mah panasaran. Sepeting kodomang nempo baskom sidik pisan omongan aruji bener. Hehehe, bangja ujang. Taeda nu kudu dipilari teh buktikeun ayeuna. Urang jeung lanong kudu kanggo tuang rama. Moga-moga sing nyaha rama. Kitu mah atuh Ki, ku abdi urang buktoskeun. Aruji teh inget kana kacape harita ngarasa bunga. Harita keneh indit sorangan rek nyangan dau jawer kotok jeung duwegan kalapa hejo. Diburuan imah ge emang di mah mah ge seueur jawer kotok mah jang. Kitu dilalaki ngabejaan ka aruji atuh aruji bungah. Langsung muru ka imah eta jalma. Ari nu ngariung di dinya kabeh siga nu panasaran pilih genti nempo baskom anger keneh di jatana. Aya duwegan kalapa hejo jeung dael jawer kotok tujuh lamar. Ngalangkang jelas pisan teu samar atau mata ragu-ragu. Tubuh sararea ngarasa helok teu ngarti ku pangabisa Aki Rawit. Bisa ngabuktikeun kitu sararea muji kana pangabisana. Sarta galede harepan yen Aki Rawit bakal bisa ngubaran Bah Sarjan. Malah nu gering nage bungahin lantaran ku sakitu ge. Geus natak gede hate harita teh para mitra timbul kapercayaan yen Aki Rawit bener-bener boga pangarti anu luhur. Tekung silila para wargi aruji geus datang deui meni hahehoh bakat ku capek. Sigana leumpang rusuh dahayang buru-buru ngabuktikeun sangkan batana tereh cagur. Geus diuk bari mikeun dawer daun jawer kotok jeung kalapa hejo. Ngokot mayong jang beres duwegan anak sada daun jawer kotok nuduh lamar urang dieus atukeun ka jero duwegan urang galogan. Aki Rawit patatah perak dijalankeun ku Akil ku Aruji dibantuan ku Adina. Jadi lagi beres pok dibikin ke Aki Rawit. Kadi ieu kenyang urang jampean geura. Duwegan nu geus dicampuran daun jawer kotok ku Aki Rawit dijampean.
Geger jeman si genu nyama jampe padahal manyamat-nyamat karatu siluman. Nunga gege di gunung parawit minta dibantu sangkan basari jambi cagirkin kasakitnya. Dan teren maneh natu boga jampena sanggis rengse nyamat kaki mana hongpok nyarita ke arugi. Ujang, iya cari dua ganku ceket. Singgalo jeng daun jawel kodok. Mungges jalo pisan sina di leut ku tuang rama. Ngajan sebor ya wayahna siapkan dan mau amatak naon-naon berak jalankan moga-moga sih hasil. Mangati kuabdi bade dijalankan Aruji terus ngelaksanakan parentah Akirawi. Terus itu ngedeket ngedeketan kabah sarijan pok ngomong. Dah abita barangkosasi milari lanong demanga gerali ut wayahna siapkan sadayana margi kitu pisan tatatah di Akirawi. Rujan kuabah di imun tapi ngekabeak sebab abah teh yang cager ubar nawang bae bakal didahar asa matak jag-jag jagad gering bari terus cengkak dibantu ku anak-anakna padanya kelantak takna geus kitu tangah motor cai duwegan tapi meunang dina gelas atawa wadah sejen kudu ditohtor di dina kene lak-lak dah sarijan minum manisi janu nikmatina kere padahal mah kalasana pahang jeung pait matak liur tapi percaya ka akhirawi. Yana sate ubar nu mati anu ngajodo jeung kasakit Mbah Sarijan. Ieu teh mun asa ieu loba batur ieu teh cek Mbah Sarijan bari ngaraku
ayeuna mah karasana tasna hampang. Tubuh nu ngobrol meni simpe puluhan pasang panon marelong kana beureum. Bataulah kasih urang haul ka Mang Awe sing raos kulem. Eta naon-naon ieu mah sieur jalmi sote para lain ngaralayan kana teu danang. Atuh sajabe kitu ieu teh kesungi Mang Awe geraskeun kulemna bae. Arugi nitah sare deui ka bapana. Tapi bah sarijan kalah cengkat si jeung gede tanaga. Geus yeuh bangun kumanehna naker. Ariji olohok campur bunga. Sabab nu gering asa beda pisan ka ayeuna, robah jeung asa terek cangkem. Ariji, abah hayang dahar teu beuteung lapar yeuh. Kumaha bae, Mang? Da seueur tuang mah. Mun boy parantos para tuang mah hiji kawis yeuna teh damang. Cik Ariji bari mentas sangukeur anu gering ka indung. Geus sadia sanguleuleus jeung beungina. Anu sarijan bunga hiji harita teh. Sada biasa mah nu gering teh karadaeukeun dahar-dahar acan ngan ukur cai jeung cai bae. Ulah kumaha ieu teh Ariji? Bah sarijan nanya deui. Langkung sakedik teh watos isa bae, jawab Ariji. Hayungan. Waktuna kabur beak ka dunya. Waktuna kabur beak teh. Nanya balalar di sadaya rutina deui ka dieu heula cariot nyambung. Nu judulna nya eta hayang beunghar karangan Ki Leksa dina bagian 78.